Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa akramana bil ihsani wal in'am wa ala alihi wa ashabihi al afham. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usinapsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fajal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alayah. Wa qala ba'dul ulama anal ibadata ala salasati asnaf, sinpun fi muamalatil khaliq, wasin pun fi muamalatil makhluk, wasin pun fi muamalati syayatin wan nafsi. Ilahiri al hadis. Hadirin anu sama-sama berbahagia, mari kita panjatkan puja dan syukur kepada hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita ditakdirkan oleh Allah bisa melaksanakan salat di Masjid Raya Al-Jabar. Moga-moga amaliyah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rahmat beserta salam mudah-mudahan Allah limpahkan kepada nabi kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, sim kuring kedah ngisi tausiah dina waktu anu sakida anu kacida sakedapna. Mudah-mudahan sing aya manfaat. Anggap ieu tausiah teh kultum kuliah 7 menit atau kutil kuliah 3 menit. Namun walaupun sakedap sing aya manfaatna. Kanggo ngisi tausiah rupina sejang ngaduakeun ka ieu jemaah, mudah-mudahan urang sadaya dipaparin rahmat kanyaah ku Allah baik di dunia maupun di akhirat. Dalam arti hirup kita bahagia dunia, bahagia akhirat. Terutama ketika menjelang di akhirat, mudah-mudahan Allah maparin rahmat kadeudeuh kanyaah karidoan sehingga urang tiasa lebet kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Namun sakilas impo jamin masuk surga 2 jalan. Hiji aya nu langsung tanpa dihisab, bahkan dihisab heula tapi langsung ka surga. Bahkan aya nu lebet ka surga dihisab bari masuk neraka. Mudah-mudahan ya jemaah sadayana ketika masuk surga tanpa dihisab, tanpa sumpang simpang kan neraka sing langsung ka surga. Namun syaratna kedah ditempuh ti ayeuna. Ngarah urang masuk surga tanpa dihisab, tanpa nyimpang kan neraka, usahakeun hiji mautna sing maut syahid. Insyaallah nu maut syahid dikubur moal ditakonan, di akhirat moal dihisab, moal nyimpang kan neraka langsung kana surgana Allah. Namun lamun tema urang teu tiasa kitu usahakeun walaupun dihisab sing ringan hisabanana anu akhirna langsung ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Maka syarat utama 4 faktor urang sing bener. Hiji sing bener dina segi akidah, 2 sing bener dina segi ibadah, 3 sing bener dina segi pamolah, 4 sing bener dina segi tujuan. Terutama tujuan segala rupa nu diaktivitaskeun ku urang kudu mardotilah wa mayyab adalikab tigo amardotilah. Naon bae nu diucapkeun, naon bae nu dipilampah, tujuan kudu mardotilah sejak ridho Allah. Apalagi ibadah, urang kudu tujuan ridona Allah Subhanahu wa taala. Perlu dihafal supaya kurang dilaksanakeun tiap hari. Hiji sing sae akidahna, sing bener akidahna, 2 sing bener ibadahna, 3 sing bener pamolah, 4 sing bener tujuan. Aya kalimat bahasa Sunda, kudu bener akidahna, kudu bener ibadahna, kudu bener pamolahna, kudu bener tujuanana.
ngarah bener akidah maka diwajibkeun dina Islam milari ilmu tauhid. Ilmu tauhid keur ngalereskeun akidah bisi nyimpang luar tina akidah ahlu sunnah wal jamaah. Ngarah bener ibadah maka diwajibkeun nungtut ilmu fikih. Wuduna, salatna, saneskanten ibadah aya ilmuna. Ngarah bener pamolahna wajib nungtut ilmu tasawuf. Ngan kade dina nungtut ilmu tauhid fikih jeung tasawuf tujuan lillah mardo tilah, apalagi ngamakeun ilmu nu tilu kedah mardo tilah. Terutama nomor kahiji sing bener akidah. Mari saur Rasul dina hadis disaurkeun satab tariku ala ummati ala salasati wasabina firqah kulluhum finnar illa firqata wahidah. Bakal terbagi ke umat Kangjeng Nabi 73 golongan. Kabeh masuk neraka kecuali hiji. Nyatana ahlu sunnah wal jamaah. Ciri ahlu sunnah wal jamaah anu ngamalkeun sumber tina Quran tina hadis. Tamah pelengkap ijma jeung kias. Ayat tambah de ijtihad, ayat tambah tarjih. Insyaallah eta termasuk ahlu sunnah wal jamaah. Nu bakal dijamin selamat masuk surga. Ciri secara fakta jelema nu berakidah Ahlussunnah wal Jamaah tiasa memperhatikan syariat namun lebah hakikat diserenkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nu mawi sing maksimal milari ilmu hasilna sangakeun ka Allah, Allah nu nentukeun. Sing maksimal berusaha tentang ekonomi, sing seueur artos. Tah sing usaha kumaha cara namun hasilna serenkeun ka Allah. Sing getol ibadah lebah ditarima serenkeun ka Allah, itu ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Kaduana urang sing leres dina ibadah, terutama urang hirup di tugas ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teu pati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia iwati supaya ibadah ka kami. Dumasar sakitu sanes kanten nu dimilih ku urang jadikeun ibadah, sabab tugas hirup adalah ibadah. Boro-boro perkara nu wajib jeung sunat nu wenang sing jadi ibadah. Maka dina ieu aya papatah nyarioskeun pek laksanakeun anu diperintah, pek tinggalkeun anu dilarang. Ulah ngalaksanakeun karena hayang tapi kudu karena perintah. Ulah ninggalkeun karena mung tapi kudu karena dilarang ku Allah. Sakumaha dina naban sunah pan disaurkeun. Kieu bahasananya ya. Diantawisna kudu lempang dina ulah lempang dina hayang, ulah cicing dina mung. Kudu lempang dina kudu cicing dina ulah. Tak urang ngalaksanakeun ulah dapon hayang tapi kudu nincak tina perintah Gusti Allah. Urang cicing ulah karena mung tapi karena dilarang ku Gusti Allah. Insyaallah jadi ibadah. Namun kedah make aturan nyatana ilmu fikih. Nomor katilu kudu bener pamolah. Ciri jelema anu bener pamolah hubungan sesama manusia. Seandainya jalmi anu geuleuh tetap urang madedeh. Seandainya jalmi teh batur teh ka urang hewa tetap urang cinta. Seandainya batur medit urang mah tetap bager. Eta ciri jalma nu sae pamolah sae akhlak. Akmalul mu'minina imana ahsanu muluqa. Ciri sampurna jelema teh anu katawis akhlakna sae. Ciri jalma akhlak sae teh mun batur ayeuna teu bager urang mah bager. Mun batur ngewa urang mah cinta. Tah nu mawi aya peribahasa dina nadoman anu perlu kurang dipahami. Diantawisna kieu bahasananya ya. Kudu dedeh kanu geuleuh. Kudu cinta kanu ngewa. Kudu bager kanu medit ulah arek saruana. Ayeuna tawis akhlak anu sae bener pamolahna. Dumasar sakitu supados urang lebet ka surga tanpa dihisab, tanpa nyimpang ka neraka. Usahakeun maut sing maut syahid. Iskariman mut syahidan. Silahkan hirup mulia mautna syahid. Mudah-mudahan urang sadaya kitu amin ya Allah ya rabbal alamin. Terutama ngarah ringan dina hisaban, kaituna langsung ka surga. Maka opat perkara urang sing bener, hiji dina segi akidah, dua dina segi ibadah, tilu dina segi pamolah. Ngan kade tujuan kudu sae lillahi ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lahuddin.
teu pati-pati arajeun perintah ibadah ieu wati kudu ikhlas lillahi ta'ala. Nu mawi aya doa nu kedah didawamkeun ku urang bahasana kieu Allahumma kholisni bi ikhlasin niyati bi fi'lin wa qaulin wahtimana bil iman. Nun Gusti Pangeran abdi ikhlaskeun niat abdi tungtungan hirup abdi ku iman sinareng Islam. Rupina cekap sakitu aya panginten kutil mah kuliah 3 menit sing aya mangpaatna. Walaupun aya sakedik sing ageng mangpaatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kalayan dipungkas ku doa muga-muga ieu jemaah sadayana aya dina ridho Allah aya rahmat Allah. Kantenan anu bade umroh sing salamet angkatna salamet uihna sampurna dina ngalaksanakeun umrohna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma rzuqna rizqan katsira halalan thayyiba mubarakan fihi min ghairi dhairin wala quwatin wala ta'bin wala masaqatin minna. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin wabtah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin wahdina wa najina minal qaumid dzalimin. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nas'alukal ijabah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Daunona daun saga dituruban ku daun awi. Teu ayeuna sugan jaga abdi tiasa tepang deui. Burung irian burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.